Kaboga salaki ngan sare we jeung sare. Aing meni hayang ngarungan ka salaki kitu. Udah geura digawe teh jiga batur. Aing aing nyecle boge digawe mong. Udah tuh ieu banyu geura dieu. Heeh tuh heeh. Ih. Aing heuh tuh arek indit gawe lah. Gawe naon? Buburuh nyeuseut. Nyeuseut naon? Nyeuseut cangcut randa. Aya lima sifat jurignya anu kudu ditiru ku manusia. Kahiji tuyul. Tuyul leutik keneh nya geus bisa neangan duit. Kadua nya kuntilanak. Tah kuntilanak mah rek susah rek senang hata miseuserian. Katilu tah katilu pocong. Pocong mah teu kabita ku ieu ku nu mareuli baju anyar. Pocong mah bajuna teh eta we jeung eta. Tah nu kaopatnya jaelangkung. Po jaelangkung mah teu nyusahkeun batur nya ieu. Teu nyusahkeun batur. Datang teu diundang, pulang teu diantar. Anu kalima genderuwo nya, genderuwo mah boga sifat penyabar walaupun beungeutna serem oge nya. Hayang apal buktina? Ieu tah nonton video ieu nepi ka parat. Sabar. Salak teh artina Bunda? Naon artina? Salak. S. Sayang. Ayah. A. I love you. L. Love you. Osa A. Ayah sayang Bunda. K. Kudu izinan ayah nyandung. What? Nah, nah, najis teuing aing mah tabawa deui salakna. Padahal mere salak age kudu ngijinan nyandung nih gitu. Ieu mah mani badag ya. Ah, Naon? ieu mah mani badagnya. Ih, aing kalah nyoot cauh ha ih. Tingali sarwakan jeung nu aya sarwa. Ih, aing haruk mah bantuan ieu ieu. Ieu mah jaba alus mengkol. Ih, aing ha kalah nyoot cauh tuh ih. Amit amit itu kali gitu-gitu. Ih, aing dulu ih, aing. Geus aing aing. Aing teh jauh halangan nek liwat ih. Halangan bundanya. Oh. Aing kalah atau terap. Berubah. Yo, nah, awas, awas. Awas, bunda, awas, awas, awas. Ayo, ayo, ayo. Nah, kalinya. Anjay. Aduh, mantap ya mah. Euy, geus disadiakeun ku si bunda ye. Euy, jeung emam. Aduh, aing hatur nuhun nya bundanya. Cicing ku bunda ya masuk meakeun mawana ah. Tah, ieu sanguna. Ieu tempena, ieu tahuna, ieu asina buntutna we nya. Ya. Tega aing mah ka pamajikan. Atuh kan sambalna. Ya, bauna we sambalna mah teh. Bauna. Bauna hungkul. Bohongan mere duit tangan 10.000. Tega. Hah, aing boga pamajikan teh. Giliran naik keluar mah tempo tepi arek nyeblak teh. Wah, dilipen segala dangdan. Giliran jeung salaki mah di imah meuni pararias aing. Gandeng aya, ti heula ge bunda pas malam Jumaah dangdan. Geuning ku aing disangsaurikeun ko. Bunda cenah ka mana cenah waya kieu dangdan penting-penting kieu. Aing salah we pamajikan teh ha. Amin. Naon? Ya. Ya, Naon atuh? Adia gerak. Ih, aing naon atuh ha? Minta duit, bunda geus teu boga duit. Duit aja duit, hana otak teh mit amit aing ha. Nya atuh dan nu otakna bujur mah aya. Nyangir. Cinta ayah ka bunda mah pokokna mah jauh di mata dekat di hati. Dah wadul, paling ogenan jauh jeung bunda mah ayah kawin deui. Nyangir. Amit. Baik kawin deui. Mantap. Bunda, bunda, bunda. Naon? Naon bedana bunda jeung budak leutik? Naon kitu? Ayo budak leutik mah bau cikur, Ai bunda. ayo bunda bau tarasi. Ah. Halo Besti, ayeuna abi kadongkapan deui paket Besti. Ah, aing tingali Besti tuh lipen anyar Besti anjir. Nah, halus euy. Nu itu bosen aing Eta mah. geus naon deui wae eta? Lipen. Hantem mah aing meulian lipen ha, lipen geus ngajabrek gitu na lemari. Atuh dah yang warnana nu beda atuh bosen itu wae. Mit amit ha, lipen aja lipen ha. Bae atuh aya teh. Yo, geus gandeng ku ieu yeuh, yeuh geura tah. Yeuh. Yeuh tah ku areng, ku areng, ku areng. Kuku da aing teh malampir di lipen ku areng. Da emang siga malampir ha? Ngomong wae tah sing carawet. Ayo. Kamari masalah mawa urang. Salah mawa kumaha? Ka mawa salempak. Anjir, pantesan salempak aing ludes, tinggalnya sanu bolong hiji. Ku sia nya kayu nama. Hampura. Ampun. Ini sia. Sia. What? Anjay. What? Apa sih itu? Apa sih? Coba sih. Apa sih itu? Apa sih? Coba sih. Anjay.